Ji, aing jual rokok. Rokok murah. Murah, Pak RT coba mana rokona? Ya, rokona Ji. Harganya seberapa, RT? 15.000 Ji, maknyus. Hah? 15.000? Nah, kaget Ji. 15.000. Kaget. Kaget dong. 15.000 mah deh. 20 bae dah. Aja neng mah. Ya, Ji aing mah hayangna teh ya 15.000. Nya hayang jadi 20. Ya, Pak RT supaya jadi ki bae. Ya, Pak RT ududna ku urang taekeun bae jadi 25. Kajeun. Sia mah karahan teh 25. Ku aing diturunkeun deui ya 13.000 kajeun. Ih, Pak RT, kumaha sih deuh aing mah bingung. Nya geus Pak RT ya, penawaran terakhir geus ki bae 30.000. Nya. Aduh, bingung.